belah dieuna ngimpi deui kapanggih jeung seorang kiai ka dieu teh mah ka dieu dugla-degle jol abah nyaritakeun dieu pembangunan majelis ditanya ku abah teh geus balocor teh encan bocor bah kula teh bisa jalan ngobrol be geus tah mimpi katilu kali di tukang dieu aya maung di luhur genteng maungna maung gede jasa di luhur genteng ya Allah tah si maung atuh da kumaha asupna ieu ka dieu aya maung di dieu belawetan atuh barang kula deuk asup teh jadi maung ngagopayan ka dieu ulah sieun ya mau ngomong iya mau ngomong ya beda ya tapi tetep bae ngaran-ngaran maung atuh sieun di luhur kenteng gagupayan ka kula gitu aduh tadi ulah sieun aya saha gitu ini sok ngajagaan majlis Allahumma ya rafi'ad darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah setahun ka tukang kula ngimpi ke Mekah encan setahun ngabangsa 7 bulanan mimpi ke Mekah teh jeung Haji Ben di sorangan mimpi na sorangan datang ke Mekah di arah Tanaim ka dieu terus lewat datang lain ti Madinah ke barang jog memeh ka Masjidil Haram eureun tidinya aya pondok pasantren ala kulon ala urang lain gedong tina kayu biasa aya kolongan cikula teh pondok kos kieu mah pondok di urang ieu mah saha sih beberanian amat di Mekah nyeun pondok kos kieu sateu pararantes teh di negara beunghar kaya raya aya pondok kos kieu pasti kajen kukung ge mah urang lembur urang nanyakeun kula aya pondok saha ieu cenah urang Banten satu Maulana Hasanuddin Masya Allah Maulana Hasanuddin nusuk di zarahan teh heueuh ieu kuari aya atuh aya di mana cikula teh eta cenah di imahna tah eta imahna kula harita gegeuraan bae aya kapanggih langsung salam disambut dijawab salamna aya can keur ngobrol jeung urang Arab nama make jubah ari Syekh Maulana Hasanuddin mah make samping make baju coklat kolot bentukna sapari kerajaan Jastong Banten lah akhirnya tuh kula sasalaman atuh diuk ngobrol ieu goreng Maulana Hasanuddin Masya Allah tuh hebah dina pangimpian ditanya kunyana biasa jawab tanya jawab kula kagum aya pondok pesantren di Mekah model kos kieu kula nanyakeun caina hei caina ieu di mana oh ieu diajak ku dina ka tukang Masya Allah empangnya lega nya heran caina tidinya tuh kula mandi terus wudu minum cik Syekh Maulana Hasanuddin aya deui anu paranti ka Banten paranti ka Bandung paranti sakuliahing ieu terutama Banten caina ieu diajak deui luhur jadi tempat kos kastrol luhurna gitu tuh kastrolan gede perasaan teh tina taneuh tapi gede ieu cenah nu jurusan ka Banten ieu
jurusan ke Bogor terus disebutan. Masya Allah cakula ieu kacayan ti dieu kabeh cair. Tidinya ngobrol lanjut terus datanglah ke Masjidil Haram kula mah moal dicaritakeun terus na panjang. Yang terjalain ngimpi naon gitu bilang istikharah lain teu ngimpi kok saja panika panggih jeung kuntilanak gitu tengah haja-haja. Masya Allah eta kagum jasa ya Allah ya ruka dedelekeun bae ka dedelekeun Syekh Maulana Hasanuddin anu ka dedelekeun pohara terus we kabayang-bayang kabelah dieuna ngimpi deui kapanggih jeung seorang kiai ka dieu tah mah ka dieu dugla-degle jol abah nyaritakeun dia pembangunan majelis ditanya ku abah teh geus balocor tencan bocor bae kula teh bisa galar ngobrol be geus tah mimpi ka 3 kali di tukang dieu aya maung di luhur genteng maungna maung gede jasa di luhur genteng Ya Allah tah si maung atuh da kumaha asupna ieu ka dieu aya maung di dieu belawetan atuh barang kula deuk asup teh jadi maung ngagopayan ka dieu ulah sieun ya mau ngomong ieu mau ngomong ieu mah beda ieu tapi tetep bae ngaran-ngaran maung atuh sieun di luhur kenteng ngagopayan ka kula gitu aduh tadi ulah sieun aya saha gitu ini sok ngajagaan majlis maksud ngajagaan kumaha namun anu nundutan ditoel aduh ente tambahan tuh kadinya itu paling dikegel tak mau ngobrol Masya Allah cek gula turun atuh ieu turun ulah di luar saya ngobrol na keula cek kita antara dia ngajagaan majlis luhurna gula di dieu ngajagaan mas tadi tanya terus akhirnya turun ke handap ngobrol ke aya di mana itu nusuk di dia di zaman abah kula ingat ka dongeng abah kabehan anak nyarahueun sing ade di dia aya 2 maung ieu kabeh ti Cikadueun di zaman abah masantren di Sekong ieu maung nutur-nutur abah bae kuari ngajagaan di dieu keur masa hirupna besi deka masjid engke aya ucing leutik herang matana coba gedelekeun terutama pe Jumat nah eta engke kadeuleuna ngagedean coba ge lamun kaberenehan ti leutik can orang kaberenehan ucing deui can orang ge kaberenehan cami mah terus terang wae Masya Allah ieu omongan abah can kalaksanakeun geus aya ucing kula lalaunan jatuh gedean sakali aduh teu bae teu deuk diwirid kumaha ja eta mah hese tetapi kabelah dieu pas pe Jumat kira-kira jam 10 kurang 10 lempang geus aya masjid ieu mah kuari-kuari can kebelah dua meme naon garang ngademuk aya ucing anakna ngeok tambah poho maksudna poho ka omongan abah nu kamari-kamari ieu diinget-inget mah henteu barang ieu poho guguli bedan bae di suku ya disempar inget teu inget sama sekali sempar pluk bae ka ditu ka sisi jalan cai sia ngaganggu aing kunaon didelekeun keur gedean ieu horengana Masya Allah sieun barang ngagedean besi ngerekep ada cek orang mau ngampurannya atuh geus we kula bahasa kula we mau ngampura berarti anjeun lain mau ampura kula geus we etik deui
berangkat dari tidinya berarti ieu maung Cikadua geus sakali-kali datang ele maung kukuna mun aya mah diajak ngobrol ka pondok los ka ditu geus naon atuh gegelan habak ka ditu teu kadeuleu deui teh maung warna nu kadeuleu pula maung putih tapi aya kahau-kahauka seperti etalah terakhir Jol Habib Lutfi ka dieu peting-peting keukuh nya nemen tadi anter ka supir-supir teu bisa katahan kula kebenaran ngariung ka Cilongok Ganduk tungguan nya di imah sarua atuh datang ngobrol lah nu diobrolkeun teh jauh jeung nu diimpikeun ku kaula aya amanat-amanat titah ngahaolan Syekh Maulana Hasanuddin saprovinsi Banten kula nu kudu ngayakeunana atuh teu sanggup di ditu loba tu bagus nu kiai-kiai akhirnya kula diusulkeun tu bagus anu nu ngageugeuh Habib Lutfi teu ngajawab aya kiai anu mulai Pandegelang Serang teu ngajawab Habib Lutfi akhirnya ngobrol ka mana deui terakhir ngobrolkeun eta di kudu ngayakeun haul Sultan Banten sanggeus terus ulah ge 3 kali seolah-olah perintah teu dijawab nu ka 3 mah besi bendu ka hiji kadua mah tetep dijawab embung lain embung teu cinta tetapi atuh manya Bantenna di ditu urang nu ngayakeunana di dieu sanajan naonna di Banten tetapi kan eta melalui proses kemenang ngahuhuluan ngaluluhuran nu ngageugeuh di ditu tetep teh kabelah dieuna horeng ai haolna mah tetep dititah inti nama panjang disimpulkan nyen majelis teh ya ieu perjalanan nyen majelis jadi lain sambarangan seperti itulah prosesna sabada haul sabada ngayakeun rajaban apa muludan di Gunung Karang eta teh terus nyambung ka Habib Lutfi datang Syekh Maulana Hasanuddin ka Habib Lutfi ngobrol lah jeung Habib Lutfi eta akhirna nyana ka Cilongok datang ke Cilongok jam 10 kula datang tas ngariung 10:30 nah jadi kedatangan Syekh Maulana Hasanuddin nyaritakeun kapanggih di Mekah jeung kula ya Allah berarti bener eta lain si Hasanuddin jabe beja ka Habib Lutfi Masya Allah akhirna dikencengan tenang jeung kula aja duit mah tadi teh apa teu loba di bank kula mah tenang jasa hirup wari hiji atuh ja anak geus dingaran kabeh geus eueuh teu dingaran alhamdulillah duit jambalaya di bank pokona geus moal beak hutang jambalaya pikiran teu nanti dia ngapanggih deui abah deui ka dieu diuk bae didinya neulean deui majelis neulean deui kula ngobrol neulean deui beureun isyarah terakhir nyaritakeun tihangna geus dirubah ta encan ceuknya tihang majelis terakhir ngimpi eta ya akhirnya dikencengan berbagai pemikiran geus deuk dicor liwatkeun ka jalan kemudian aya alamat teu bagus deui batu bentukna kieu alamatna teu bagus deui ternyata kuari gambarna kudu percis Masjid Banten kos kitulah berawal perjalanan deuk ngabangun majelis ukar-ukur sambil digambar sehingga deui ceuk kula kudu percis Masjid Banten lantaran titahna kos kitu akhirnya digambar pernah ngadatangkeun tukang gambar di PNS ternyata berhenti izin Allah
eta itu bisa dihubungi lain embungeun geus teu bisa dihubungi tertanda teu aya izin. Neangan deui tukang gambar anu hebat insinyur ternyata begitu datang ka dieu encana naon geus nyaritakeun pembiayaan teu nyambung. Aya deui tukang gambar ecek-ecek ieu geus teu wawuhan cacing teu wawuhan. Gambar ternyata nyambung. Nah iya jadi profesor ecek-ecek. Tetapi punya kemampuan luar biasa. Nah kemampuan dalam arti pemikiran bantena. Nah horenganan lain masalah jitu jeung teu jituna. Horenganan ieu memiliki banten atau teu nu dipilih teh hatina tetap hati Banten. Kos gitulah dengan biaya insyaallah 12 miliar sampai 13 miliar. Nu geus aya duit terkumpul 15 miliar. Leuwih duit. Malaya di Baturan nu kos kitu. Wah, so siapa ginjel. Ngadenge loba duit nginjem tolong. Lain deuk nambahan. Anak buah waduh brengsek. Kemudian ajengan abdi bade tumaros upami si mayit gaduh sametan kabang. Na perjanjian dana upami maot ajan lunas maka bebas dijamin ku asuransi kumaha hukumna ahli warisna. Kewajiban mayar atanapi henteu. Lamun memang geus aya perjanjian di mana modar bebas atuh bebas. Boro-boro kabang urang pada urang ge Zaid boga hutang ka Ki Umar 100 juta. Ki Umar teh bayarnya tapi lamun siapa bebas. Aju bunuh diri we gegeran. Eta taklek ngaranna ngabebaskeun ku cara paeh teu bebas. Ngan pastinya disiksa urusan ribawi teh gitu yang geus lah ulah sok main-main bal. Orang modal saya aya bae lantaran ieu berat ke di akhiratna urusan ribawi. Kajen teuing urang rada marara asal babari sakarat. Ulah ceuk urang gunung aing mah kajen teuing hese sakarat daripada mararat blon eta budak. Ulah orang mah nu penting mah aman di dunia aman di akhirat. Ini mantak ngaji ge ngalempeng awak supaya sesuai jeung syariat. Hari embung bener mah teu kudu ngaji cara pamarentah. Pamarentah telok ngararaji embung bener eta ngaranna. Mana coba PNS nu daek ngaji. Sabaratus PNS Tangerang we Kabupaten Encan Kota Madia nu ngaji ngan sabara ese. Berarti kan embung bener nyana. Ya sudah kiai emang ngaji kudu ka Cilongok bae dagorkeun saguai. Aing ge nyaho di lembur sia-sia jelok ngaraji. Nyedak-nyedakeun ka aing dibabeteun saguai. Teu kudu ka Cilongok di lembur sia ngaji pugu aing nanya. Ustad di lembur anu panwarau aing osok ngaji Pak anu nu PNS teh tilok cenah kiai. Dagorkeun hiji teh ku aing. Terus di ditu lembur belah ditu aya teh kieu nu sok ka dieu kiai sok magang ngaji malam anu. Pak anu teh pan lain urang dinya PNS. Metu jeung jelema jeung jurug. Emang aing tilok nanya. Tilok karaji PNS memang hangkan neraka jahanam nya mah. Ayo sia keur mah
gajina teu beres, korupsi terus ngaji tilok. Aing lapor ke malaikat Malik, seret lik. Iya gua gitu ya. Saya baru teh tambung balener sakalina ngaji jeung Ki Golkar mal beres. Ajen kumaha ge moal becak aing moal. Cek Ki Golkar so amat teh Ki uji. Ka dieu siana ka dieu. Ka dieu aing teh sia nuso. Hayu ngaduso jeung aing. Lain gitu maksudna orang sing balalener malah beres-beres atuh kitu mah. Urang nu mantak ngaji teh maksudna supaya nuturkeun kana aturan syariat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu can nyaho supaya nyaho nu geus nyaho supaya leuwih mantep nu urang kaluartana syariat aya jalan tobat supaya lalempeng keur ditungtun ieu sapi kuru supaya lintuh di sisian cekolot baheula mah tatadina kempong takuari jadi bener lintuh teu karasa sabulan 2 bulan sapi jadi lintuh gitu kan. Ngaji saminggu teu karasa Masya Allah sia ngaji geus sabaraha minggu asana ayat 7 mah haju kumaha karasana nu jelas mah aing mah wauh jeung tukang uduk jeung kiai mah can wauh aing mah eueuh masalah pokona wauh jeung tukang uduk tukang sate masalah teh ieu ngalempeng awak ieu lantaran urang hirup teh aya nu nyieun aya khaliq anu ngatur ka urang ka kicep-kicep diatur ku Gusti Allah urang can boga rasa bahwa kicep teh ngatur Allah gurak-gerak urang teh diatur ku Allah digurak-digerakkeun ku Allah cicingna ngicingkeun Allah urang can boga rasa bahwa gerak urang cicing urang diatur ku Allah kitu keneh urusan politik urusan ekonomi budaya ieu diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tah supaya sadar urang teh aya nu ngatur. Iyalah Al-Qur'anul Karim kitabna terjemahkeun ku Kangjeng Nabi diijma'keun ku para ulama urang kuari ngaji hasil ijma' ulama. Ulamana aya ulama tahapan internasional aya nasional aya ulama-ulama kitu lokal. Ulama anu internasional sepanjang masa mujtahid tuluy ka dieuna ashab-ashabna ka dieuna pentakil penukil cara Syekh Nawawi kabelah diana pengamalan-pengamalan anu konsisten cara guru-guru urang teu kaluar ti aturan-aturan syariat guru urang menang ti kitab langsung kadituna mujtahid ti sahabat ti Kangjeng Nabi langsung ti Gusti Allah. Ulama-ulama nu kuari di dunia keur meujeuhna dipotesan ku Yahudi ku Nasrani melalui berbagai cara sepuguh di perangan sepuguh di loloh didatangan deui ku ISIS terus we lantaran dianggap ulama ieu ngahalangan kana perjalanan Yahudi jeung Nasrani tah nu bentak urang mah kuari masih keneh
luar biasa bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ngadengekeun bahasa-bahasa ulama, bisa diu kamari jeung ulama turunan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Urang dicatat ku malaikat belah dieuna, disaksian ku urang-urang belah ditu mana ngagerakeun Allah. Geus di Baghdad, di Yaman, kemudian atuh di Palestina geus datang, kemudian kemari di Turki, di India. Ya Allah, muji syukur urang ngahaja-haja maka India mahal. Jeung deui deuk naon atuh urang ka India. Wow teh jeung si Damendra we hiji. Wow udah naon urang ka India ka ditu. Ai kitu manyanana datang ka dieu bu, alhamdulillahirabbil alamin. Kitu keneh ka Turki urang mah jauh rarasan tapi nyanana datang dicatat ku malaikat. Lain jelema-jelema laleutik teh siga hade. Lantaran anu bisa ngabongkar kitab-kitab karangan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani anu disetap, dipatikan, disekap di Roma teu meunang kaluar dikaluar. Ternyata horenganan paus teh nu mantak kadeuleuna rapi menang nyokot akhlakna tina tafsir Al-Jailani. Batur nariru urang mau wauh ge henteu ka kitab. Dina ayana hese macan. Mondok henteu naon teh tuh. Deuk kumaha macana tapi barang aya disebar ka mana-mana bener. Luar biasa. Tah jelema nu manggihanana lain eta bae sababaraha kitab nu alhamdulillah ayeuna geus dicetak-cetak ku ari geus disebar ke berbagai negara. Anu tadina urang sakadar dina kitab bae kitab Tuan Syekh anu ku ari mah bisa dibuktikeun aya kitab. Jelemana langsung deui ka dieu istimewa pohara. Zohir nama kadeleuna biasa baik, padahal mah lain lalagaan, lain jelema sambarangan. Boga sejarah masing-masing ti leuletikna keneh. Urang mun ngadenge sejarah leutikna bakal tercengang. Ulah-ulah eta deui kelas du pohara turunan pohara. Di urang bae Habib Lutfi umur 13 tahun yang nama santren di Benda Kerep. Batur mah sararieun lantaran leuweung keneh. Kiai Kaukab aya keneh harita Ki Zaini aya keneh. Nyana ngaguru bareng jeung Bapak Kolot kula nu ti Doyong. Kan Bapak Kolot kula mah geus kawin, nyana mah budak umur 13 tahun. Etanya terus sakitu leuweungna zarah ka makom kaluhur kaki muslim. Nu batur teu berani mun peuting tapi nya nama zarah sorangan. Diulah ku kabehan ge saha bae santri zarah ti peuting ulah lantaran osok aya maung di dinya mah. Ku ari ge masih keneh. Mun urang sorangan di Benda Kerep kaembe ku maung kadang-kadang datang maung kadi. Tapi Habib Lutfi umur 17 tahun teu beunang dicara ziarah bae kadinya. Bener maung datang sasalaman. Tuh ente lamun ngadenge dongeng model kos kitu pan haram. Lain jelema biasa berarti. Kos kitulah Habib Lutfi umur 13 tahun bae geus kos kitu. Urang mah umur 13 tahun teh mulai ceurik hayang HP nu rada bagus. Tata dina jadul hayang nu rada beres. Belon urang mah. Terus zarahnya nama ka dieu ka Cirebon umur 14 tahun ka Cirebon kadinya. Sorangan zaman harita datang ke Cirebon muka sorangan lawangna blak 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 blak.
lempangnya sorangan langsung ziarah sorangan. Begitu turun ti makam kahandap dicarayuman ku urang Cirebon ku dijak ku bangsa ahli-ahli makom didinya termasuk kuncen-kuncen, bahkan bajuna dipaksa dibuka maksudnya bil barokah disoek-soek dibabagi. Ku sebab aneh ieu budak keneh tapi geus bisa kaluhur sorangan haju eueuh kitu kasieun. Tak etapan lain lalagan ti leutik lah keneh jelema neuk diangkat ku Gusti Allah makos kitu. Karesepna berbeda jeung urang, mulai kabelah dieuna cerdas da pohara jasa sampai sababaraha kiai ngaanehkeun kana kacerdasan Habib Lutfi. Urang can nyaho dongengna bae nu mantak urang asa biasa-biasa bae. Woh, lamun urang nyaho dongeng mantak getaranana beda kajen kukuman. Kabelah dieuna nyumputkeun pangkat anu aya di jero hatena nyana berlaga seperti artis, main piano, ngagitar, padahal di hate ngan nyumputkeun hungkul embung di udag-udag jelema. Eta gaguar di mana bae di udag-udag lompat mentak kamari sabada urang India ka dieu malam rebona ka dieu kamari pas kitu Syekh Fadil ka dieu malam rebona jam 9:30 ka dieu ngobrol jeung kula sampai jam 1 balik badahanana jam 1 langsung ka Jakarta embungeun nyana di udag-udag jelema ngobrol kadang-kadang teu kaharti atuh urang ngadengikeun nyana bae pokona mah yen teh atuh boro-boro jeung Habib Lutfi jeung bandar ge teu kaharti kumaha jeung Habib Lutfi atuh ta eta ngobrol dalam geus caritakeun ayat pan pohara jasa cerita wali eueuh nu teu nyaho di Turki anu di India anu terus nu maot nu hirup keneh urang muringgak bulu mun ngadengekeun Habib Lutfi carita turunan-turunan mun aya jelema nyaritakeun turunan ti anu teh nyana manyahoan bohong eta. Nah jelema nyaritakeun turunan ti anu bidadu bohong nyahoeun ka bohong turunan pan urang mah hese teh gitu pajar bener bae. Iyalah Habib Lutfi urang coba ge kadengekeun coba jana mun nyaritakeun silsilah awali wali Allah sadunya nyaho kabeh sadunya lain lalagaan nyaho ka percis Gus Dur kitu tah ieu nyana jeung Gus Dur teh babaturan jasa tah eta kudu nyaritakeun boro-boro naon gitu ngaranna lain-lain heula di urang bae Habib Lutfi geus teu katotor geus teu katotor lalakonnya na unggal poe leuleumpangan bae Jakarta, Pekalongan, Tegal, Semarang, Surabaya, ke ka Banten kumaha hayangnya na bae kumaha kahayangnya na bae seperti aya nu nitah-nitah nyana mapad lamun deuk umroh ge bebeja heula ka Kangjeng Nabi maksudna ieu kula umroh taun ieu meunang teu ulah cek Kangjeng Nabi kalau mun deuk umroh deui ulah kalau mun deuk ka mana tuh kira-kira zarah ka dituduhkeun ka anu coba eta deuk kumaha urang mah pan lamun deuk ka mamana teh bebeja katangkal beringin pan urang mah tuh wih aju nyuguh pan bolon eta kos kitu ya Allah ya Rabbi aya kene balah Syekh Rajab Surya nu istimewa jasa nyana ahli thariqah dunia nyana kapanggih di Madinah ngimpi jeung Kangjeng Nabi di Kangjeng Nabi di sisi aya kursi kosong jelema ribuan dina impianana Syekh Rajab langsung kadinya teu kebel celek aya nu diuk digigireun Kangjeng Nabi ditanya saha anjeun kaula Lutfi minen di mana Indonesia Masya Allah tak etalah Kangjeng Nabi ngarendeng jeung Habib Lutfi kaimpi ku Syekh Rajab Surya langsung udang sare
meuli tiket Indonesia yang kapanggih jeung Habib Lutfi. Langsung meuli tiket berangkat ke Jakarta. Habib Lutfi geus nungguan saha nu ngabere nyaho nya ka Jakarta. Kos kitu coba emang ente. Ya, jelema gede luar biasa. Tapi ya Habib Lutfi rindueun bae ka dieu aneh. Ka dieu teh rindueun bae nyaho ka saha meureun nu dipake ka rindu. Asana Haji Pendi masalah. Iya masalah ieu. Masya Allah. Ulah ka diaminan nyaho teu. Ja unggal ka dieu tilok ngomong-ngomong nyana. Sugan nanyakeun itu jan teu dina ayana. Atuh teu rindueun deui. Ah, berarti lainnya na meureun heula Haji Pendi asana heula kadal we kitu. Ya Allah, ya Rabbi eta sabaragali kan ka dieu. Model ieu ge cek jana 2 minggu ka tukang, mulai ti 2 minggu rindu hayang ka dieu. Padahal kula ge boga kejadian 2 minggu ka tukang kan moal dibejaan. Sepas kejadian kula 2 minggu ka tukang nyana gegeran, nyana perasaan hayang ka dieu. Begitu kula diomongkeun seuri paingan tuh. Jadi nyambung. Kos gitulah jelema-jelema ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun eta turunan Tuan Abdul Qadir Syekh Jamil kitu ti India ka dieu dititah ku Kangjeng Nabi sarua Syekh Fadil gitu. Syekh Fadil teh boga impian dirahasiakeun kok kudu datang ka Indonesia. Saenggeus datang ka Indonesia kapanggih jeung ieu mantap urang alhamdulillahirabbil alamin. Tinggal engke haul puasa yang datang kumaha digerakkeun ku Allah bae. Apakah ti Yaman ke atau ti Turki atau ti Baghdad. Loba ye nu hararayangeun ka dieu engke haul. Tapi kan kumaha Gusti Allah nu ngarsakeunana. Jam model kamari ngadadak 2 poe memeh minggu ngabejaan bahwa Syekh Fadil hayang hadir di pengajian di urang. Ngadadak. Datang tanpa rencana-rencana. Masya Allah. Itulah gerak Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang dicatat ku malaikat raqib ke di akhirat. Begitu ayat bendera-bendera ahli Allah pan urang bisa kadenya milu. Begitu milu cak anu penjaga ulah ya. Milu kula pernah ada di mana? Di Cilongok. Di udah harita di mana? Di Tangkal Ambon. Wah, teu kedeul cak geran. Aduh, riweuh di Tangkal Ambon. Aduh, Masya Allah. Kula tapi ngadenge cenah suarana mah. Suarana mah ngadenge milu teu maca sholawat. Milu sarua. Mawali ya mawali ya mawali. Kula ge ngadengekeun milu mah henteu cak eta teh. Cukup atuh ngadengekeun ge milu di tukang bae tapi ulah dihareup. Ya Allah. Emang kumaha gitu. Mujalasah jeung ahli Allah urang di ke akhirat ke dibarengkeun. Kebantak eta kaji sih ada tak urang nu kungsi babarengan jeung bangsa pamabok. Urang kungsi babarengan jeung tukang maling. Urang mujalasah jeung bandor cimplong. Eta ku ditobatan. Besi dicatat terus ke catatan aya di ditu. Ye dikowa gitu. Bandar cimplong maju. Pernah diuk jeung sa? Ah ieu. Ya Fendi pernah ieu cenah sakitu. Ye sembarangan bae. Tetep bae diilukeun bae pan ka ditu. Teu puguh teu karuh. Itu bata kula salah diuk sih gade. Masya Allah ya urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Kajeun geus HS bae ge nu penting diuk bareng. Diuk bareng nu penting aya catetanna bae. Engke di akhirat teh begitu. Tak aya ahli Allah. Milu maneh. Ira cek kira kula jeung teu pernah aya catatanana. Catatanana salah nyatet beureun malaikat.
Kita tanggal sekian bulan sekian mana bareng kula sarita agak saya sekali lu aja kan nama aja catat anak di dia bukan ngeunaheun urang mantak aya ieu nu HSB gak masalah guys untung nu aya ya Allah ya Rabbi malaikat nyatet urang es gitulah orang menyeritakan ahli-ahli Allah kadang-kadang orang teh kaget kok bisa kos gitu abi belum bangun zarah kok emang nyala datang kadang ngobrol oh iya betul sip ya udah makasih balik turutan gusi jarah kos gitu aku lagi zarah kadinya ke abah dua anjingnya nangis 2 kali zarah kos gitu oh. Yes. Nu pertama ditanyakan bib itu begitu-begitu apa serinya nak ya kalau mau tahu begini katanya tadi saya ketemu enak bener ditanya sama saya enak di dalam kuburan cuman pengen dikurungin di kuburan jadi hayang di saungan jadi almarhum abah ke Habib Lutfi minta kuburan di saungan minta kukulang gede di saungan entah nyanata kamari gitu kene anu di luar naon cenah eta itu bukan sia gaji di luar teu jauh jarak kos kitu sugan maca naon teu kos kitu we geus jarahna cenah mah ka mana ge kitu bae kayak kadang-kadang diuk we zarah ngopi itu jarahna cenah mah orang sakaur can kapanggi atuh ditungguan kayak geus kapanggi ka arah hese teh jarah kos kitu mah urang mah lain kelas saja diturutan pan kuno totorekatan kurang balik bae lah emang keur eueuh ka mana emang keur ondangan manya wali ondangan dagor gerabak tuh aduh budak soibul makbar ondangan ka mana ka gubernur jara rauh budak Masya Allah tanya deh kukula apa itu oh dulu kan udah kasih tahu disuruh disaungin kenapa belum ceknya kasih tahu itu kenapa belum tak eta kos gitu jada bazarah terus dongengnya nyaritakeun ka panggih abah artina zarah teh kos itu jaritakeun di jero kubur teh gitu ya Allah ya Rabbi lamun ente bisa kapanggih jeung ahli kubur jeung wali ente mah moal ngobrol nanyakeun nomor itu kumaha ge aduh geus acak-acakan ieu urusan ya Allah ya Rabb kos gitulah ahli-ahli Allah urang lamun nyaritakeun Kangjeng Nabi Tuan Syekh Abdul Qadir ziarah ka Madinah kakarak assalamualaikum dan assalamualaikum ya jaddi assalamualaikum ya Rasulullah muka pan kuburan leungeunna ka luhur sasalaman deuk kumaha coba bareng taman roh saja sapa ya Allah ya Rabbi sasalaman beres sasalaman amanat ka jero deui nutup beres urang ge teh hayang kitu zarah teh mentak sok kaju ngedekem bae di kuburan mulai sahaya ieu mbah nu ti mana mbah nu ti Gunung Karang datang ka dieu mbah masa diakeun kopi pahit make gula bae tolol ieu si mbah aya kopi pahit make gula atuh teh mah amis bah henteu tetep abah mah kopi pahit tapi make gula wah ieu mbah blon pasti kajian kuku bage Golkar ieu mbahna ieu hese urusan batin hese lantaran penemuan ahli Allah beda-beda jelema nu geus mantep ka Gusti Allah tanya ieu bakal manggihan kieu Allah tanya ieu kieu tanya ieu kieu kesejukanna akur perjalananna pedemuanana nu beda tah
takos kitu mantap. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sieun urang mah boro-boro naon kakarak aya pocong geus ye. Deuk ka masjid aya pocong kucuk wah nu tadi paeh ieu kajian kumaha ge mulai lumpat pan urang eleh tarencana deuk ka Allah ku pocong tinggal pocong we sieun kai ditungguan deui sia guai dilalagas ya cak pocong teh berapa ka pocong mah sieun atuh masyaallah Habib Lutfi tadi diceritakan begitu ziarah langsung mau datang sugan sieun teh didelekeun ku Habib Lutfi didelekeun sanggeus didelekeun ngangsongkeun leungeun sasalam bang ceknya nage kenalan dong Bim. Urang mun nyarita kitu lain bae Syekh Mansur, lain bae Bulut Mansur, lamun dijelaskeun ngan nyana embung ngomong kecuali ka jelema tertentu. Takula ngomong tah, kukula didongengkeun supaya nyaho bae sing hade ka Habib Lutfi teh sing hade loba jasa anu bendu ka jana akhirna teu pararuguh. Ngan nyana mah teu bendu. Aya kiai ngomongkeun Habib Lutfi ngogorengkeun Habib Lutfi seuri bae nyana mah. Sababaraha Habib di Pekalongan nu datang ka imah kula ngegoreng-goreng Habib Lutfi bejakeun ku kula ka seuri bae seuri mar biarin aja kira ngeunaheun jeung nyana tapi nu ngagogorengna terus berbeda kunyana tetep didoakeun bae sababaraha kiai anu ngagoreng-goreng nyana ngagogoreng akhirnya kunyana mah terus didoakeun akhirnya makan jadi mahabbah takos kitu kuari di udag-udag jelema bae nyana nambung ngajauhan tapi aya nu saminggu hayang kapanggih jeung Habib Lutfi di Pekalongan teu kapanggih padahal hese-hese amat di Pasir Gadung Lutfi eta ge jelema nu bebe jaka kulodo cenah kitu kapanggih saminggu jeung Habib Lutfi bodoh sia aya jeung aing. Oh, ke Pasir Gadung Lutfi aya di Lutfi mana Lutfi eta aya tuh sarua ngaranna lah pokona mah Lutfi bae tuh itu istimewa jasa masyaallah ngaji lantaran Habib Lutfi mah ngaji biasa ngaji amil ngaji jurumiyah sorop alpiyah juar maknun nanteknya nama rapi biasa cara urang ya ulah coba-coba kajana mah ngaji biasa aja masyaallah ya lamun aya kiai anu rada pelentang-pelentung macana nyana nyaho ngaji nyana mah biasa kos urang ki bareng jeung bapak kolot kula waktu di Benda Kerep bahkan satu ketika nu teu dicaritakeun ka batur tapi ka kula mah dicaritakeun satu ketika nyana di kota Cirebon endeu ka Benda Kerep ka beneran poe kaju hujan nyana peureuh munajat ka Gusti Allah nganggang kos wae nu mawa nyana sorangan set datang ka Benda pada takosku wae eta wiridan naon coba penta eta mah kos kitu munajat bae emang ti leuletik kaistimewaan ti leuletik tuh kos kitu nyanyi jago nya namanya nyanyi pinter ente batu lah paling ge nyaho nyanyi Oma Irama doang nyanyi baratnya nama bisa nyanyi jagonya main piano bisa main organ bisa main gitar bisa ente mah paling ge aduh kendang bolong paling ge ya da masyaallah eta keur nyumputkeun nu aya di jero hatena jadi kos kitu teu embung ka nyawan nya mampu ya Allah aja nyawan bae mun urang ngobrol ge bangun nyahueun ka hate urang anu mentak ente si hade si deket ka Habib Lutfi nah pengen kawin ya sedikit tukun doang deres aduh pemuda mah pengen nyandung ya iya Bib cariin enak aja ya Allah ya Rabb
loba keistimewaan anungan sakadar bebejana ka jeleba-jeleba tertentu doang teu kula ge dicaritakeun teh maksudna supaya nyaho sing hade doang lain deuk caritakeun sing hade nyana bener-bener ahli Allah tahap dunia lain Indonesia deui tahap dunia dikenal di mana-mana kos gitulah jangan sulunang solonong bae buk di bereuman untuk kadulu salat aya kiai nu babarengan jeung nyana we jadi teu salat cenah di zuhur teu salat asar teu salat maghrib teu salat isya teu salat kiai bingung cenah wali teu salat geus kadawan ku Habib Lutfi ya iya bener sih eta karena Ki Syarwani orang Semarang ngamu deui ka dinya bareng dia zuhur teu salat asar teu salat maghrib teu salat kulantaran nyana haju di jero hatena suuzon eta ku Habib titah nyokot asbak Kiai tolong ambilin asbak saya tuh di sono tuh di kamar gigiran we Kiai ka jero Habib Lutfi keur salat Allah cuh sakjana nu mana nu asli ya nu mana nu asli boleh tidinya kakarak jana bener-bener percaya penuh guys eta kos Gus Dur keur ka Australia teh kapan teh salat jana wow dijojore kapan ku wartawan udah terlalu gendut Gus Dur mulai sekarang tidak salat lagi keberatan perutnya dan lain-lain sebagainya sebab eta wartawana kan ti lain partai PKB aya unsur jore terus dijojore bae oh masalah Gus Dur seuri bae emang salat ka sia cak Gus Dur teh aing mah salat ka Allah aju aing geus wau jeung Allah ye cak Gus Dur teh macem-macem bae sia geus kanyawan aku mah eta Ki Ali Masum maot di Krapyak sedangkan amanat tayang di imaman ku Gus Durnya di Australia bingung pada kabeh waduh dia telepon masih di Australia kayaknya guys jam guys menunjukkan kudu diberangkat ke di bait guys kabeh nararang tuh siap nu dia bakal jadi imam nang geus disiapkeun pas geus narang tuh siap mulai Gus Dur datang Waalaikum Gus Dur datang gak tuh terus kemaris udah enak cek Gus Dur udah berdiri semua jatuh dia tinggal karep ya Allahu Akbar coba itu kumaha ayo Masya Allah eta kos kitu teh hararese kurang jaritakeun Gus Dur teu kaharti gari Habib Lutfi loba teu kaharti Habib Lutfi teu salatna masalahna iya orang bisa nurutan karena teu salatna watak dojeng nu bodoh mah berat tetep berapa ya Allah ya Rabb aja teu kanyahoan ku wartawan sampai wartawan teh wartawan mentah hampura ka Gus Dur naon sababna lantaran kanyahoan ku wartawan Gus Dur di hotel aya ternyata dihandap di hotel lain nu loba naon ngaranna bangsa Indonesia ngimaman di dieu karak wartawan gideg bula aneh juga ahli Allah mah tak besi kadeuleu ke haji pendeta salat talian bae tamang geus lah Masya Allah arara deh ahli Allah kos gitulah tiba heula ahli Allah mah dideuleu ku lain makom nama aneh dideuleu ku lain pangkat nama kos kitu tapi urang sieun jeung nu kari itu teh sieun kajian kuku wae sieun bae nya nama sajajar bae jeung jelema leutik pertengahan jeung nu luhur akur bae eueuh sekat-sekat sebab zohirna doang jeung urang batinna mah jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala aida di urusan melalui syariat hayu teu daek sabodo kos gitulah para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala
cintakeun urang ka Kangjeng, cintakeun ka para sahabat, cintakeun ka para khulafaur rasyidin, khususnya cintakeun ka para aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala, cintakeun urang ka para ulama-ulama salaf, ulama-ulama nu ngamalkeun ilmu. Abeh kayak di akhirat urang disakompet daunkeun dihijikeun jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Masih kene nyaritakeun tentang dakwah kamari disyaratkeun pikeun satu dakwaan genep perkara genep syarat. Nomor kahiji antakuna malumatan goliban, kudu maklum nu didakwana terketahui sehingga bisa merinci bi ayyi fasila maya da'ihi, ngejelaskan tentang nu didakwakeun ku manehanana. Apakah ngahaja kasalahan atawa syibih amdin, rinci. Nomor kedua takuna muzimatan, kudu geus jelas tetep mun hibat jelas hibatna, lamun jual beli geus jelas jual belina, mengaku menang beli kudu geus jelas jual belina, mengaku kahibatan kudu geus jelas hibatna. Andai kata aya nu ngomplain urang geus boga data lengkap, urang boga sebidang tanah, kemudian aya nu ngaku tanah nu diaku ku batur, nu urang persiapkeun data-datana apakah memang ieu hasil jual beli AJB atau hibat ieu teh, berarti saha wahibna, saha saksina, mana mun aya suratna kan jelas bisa dipertanggungjawabkeun. Nomor katiluna mudai kudu nganyatakeun muda alehna perseteruan Ki Zaid tentang pembunuhan terhadap bapana, maka pelaku pembunuhna kudu dijelaskan saha. Lamun can jelas cari melalui polisi, data nak kudu lengkap dari polisi ge, ulah sambarangan nuduh bahwa pelaku pembunuhan anak mudahale berarti ieu adalah Ki Umar. Tanda-tanda bahwa Ki Umar melakukan pembunuhan teh naon? Iyalah kudu aya penjelasan integrasi lah tilu. Tercekul lagi mah lain pagawean urang ieu ngaji lain. Ieu mah sanajan teu pati diperhatikeun ge masalahnya. Aju mama ngomong emang aing mah lain ieu ge tilok memperhatikeun ieu ceukna. Atuh kumaha siapa eta mah tuh. Nomor kaopat dakwaan bisa diterima bisa didengekeun timbul ti jelema mukallaf, yani jelema anu geus diperdi ku Gusti Allah, balik boga akal nu sampurna ketika ngadakwa teh bener-bener mukallafnya baru bisa didengar. Berarti jelema budak atau anu edan teu bisa ditanggapi dakwaanana kecuali dibarengan ku walina jeung data-data anu lengkap. Nomor kalimana kaayaan dakwana terhadap mudaa aleh teh kudu sarua, yani pada mukallaf. Zaid ngadakwa terhadap Ki Umarna jelema nu mukallaf ala mislihi, teu weunang ka budak, teu weunang ka nu edan, kecuali data lengkap turunlah engke walina. Nah iyalah
syarat. Terakhir nomor kagenep alatatana qad dawal mudai ulah dibubarkeun dakwaan ki mudai. Zaid mendakwa dalam dakwaanana terhadap pembunuhan teh dilakukan ku sorangan. Nyana setelah diintrogasi bener pelaku pembunuhan terhadap bapak gitu Ki Zaid. Berarti Ki Umar ya pembunuhna Ki Umar. Pembunuhna setelah diintrogasi, iya. Nyana ditanya ke polisi, iya ngabunuh teh aya rencana apa henteu? Hiji tah cek nyana memang aya rencana. Dilakukan ku sorangan apa berbarengan jeung batur? Cek nyana ku sorangan. Pengakuan awal bahwa nyana merencanakan pembunuhan, nomor kedua dibunuhna ku sorangan, terimalah ku hari hakim. Nah, setelah deuk diponis nyana ngabubarkeun pengakuan tersebut. Ieu kan pingplan jelema kos kitu teh. Lamun kamari pengakuan nyana bahwa cek nyana kula ieu ngarencanakeun pembunuhan, kemudian dibunuhna ku kaula ku sorangan, kuari dibubarkeun walau widain firadahu bil qatli. Lamun manehna ngaku sorangan ngabunuhna ai prak Ki Umar sumada ala qarakanu sejen mah nyana ngaku sabenerna mah kaula ieu ngabunuh lain sorangan, duaan tiluan aya hiji Ki Bakar, dua Ki Khalid, malah nu ngabunuh nama lain kula Ki Bakar. Nah ieu lamun aya seseorang setelah mengaku bahwa nyana merencanakan pembunuhan terus dibunuh ku nyana ku sorangan, ai prak di lain waktu nyana mengakui bahwa nyana mah teu ngabunuh, nu ngabunuh mah Ki Bakar, lam tusmaisania teu menang didenge pengakuan nu kadua. Tuh kos gitu ya. Ngaji hese mah itu kula jang ieu ngaji hese mah hese emang unu babari jang ngaji mah hese kabeh hese teu komo ieu mah datang di dieu teh kaya nu ngomong ka kula kiai mah ngajina haju di dinya bae teh cenah bab cai heula bab wudu heula atulah datang-datang di dinya ai sia ngajina ti iraha di minggu kamari buadot. Atuh ngaji geus sareng tamat sia karang datang teu dengekeun wae heula nan. Kayak balik deui ke bab cai, ke wayah bab cai sia mah teu ngaji deui ke. Ya Allah, ya Rabbi tuh kan gos gitu. Ieu keur carita soal jinayat, soal pembunuhan. Kadituna ge sarua bae. Soal aku mengaku engke panjang kadituna. Zaid besertu pesetru jeung Ki Umar tentang sendal keluar ti majelis aya sendal sapasang. Ciki Zaid ieu mah sendal kula. Ih ke ieu pan eueuh sendal sada jauh deui mah sendal kula. Nya asana aja itu mah nu kula. Nu kula ieu mah. Geus atuh ikos kitu mah tah geus mengakui nyana bahwa eta teh lain nu nyana. Kudaon isukna nyirinting eta sendal nu kula sebenarnya. Tah eta kamari mah geus lain nu kula kuari nyana ngaku. Ya perlu diperhatikan pengakuanan. Etalah bermasalah ke bawa ke meja hijau kumaha cara menyelesaikan atau apa dagang-dagang cek Zaid ieu mah sendal kula kajen ku ieu cukup marwang ieu tah deuleu tah dihareupna tah disonghekan ka tah ku kula tah ieu teh ciri ieu teh nang nyonghekan kula cek dina teh ieu mah kula nu kula ieu mah lantaran tah di tukangna di cirian ieu kula meulina ge di warung anu yuk urang ka warung anu nyahoeun anak kula meuli di dinya. Zaid ngaku ka eta sendal capit. Umar ngaku ribut. Guys pokoknya orang datang ka kiai bae. Ayo datang ka kiai. Naon cek kiai teh?
datang gade iya masalah aku turun di masjid aya sedasa pasang cek jahit iya cenah nu kieu cekula ieu nukula kajian kumaha gimana nukula mana sendalna iya coba majenan tadi kiai majenan ieu majang kiai bela rapi tak kiai kos gitu tah mun teu majenan mah moal cek kiai majenan geus lah baralik we ka ditu kiai Golkar blon eta kos gitu lain diputus dipentah tinggalnya nabe baralik urang kos begonya cekan datang ke kiai aja urang teu barake sendal cekan kiai kos kitu blonnya atuh emang kiai urang mah blon cekan lagi ngarobrol bae ngeblon-blon kiai lain diputus pada eta kos kitu. Nah kuduna mah diputuskan ku kiai setanya data na ieu lengkap tanya deui kelengkapan kedua aya ajupan itu naon garang-garana al yamin lil mudai sumpah wal bainah lil mudaa aleh geus komplit kabeh ge ieu ya tulantaran ieu kuat ampurannya ieu mah sering sabelah ngamang iya ieu kula make sabelah cenah hese amat ieu kula cenah make sabelah padagang-dagang maju menang sabelah kitu kaayana dibikeun bae geus ka kiai deui pada menang ya Allah ya Rabbi. Sendal baderes mun samping hiji ieu teh di aku kuduaan ya siap gunting ka dieu mah eta iyalah coba kumahana tentang dakwah mendakwah rame iyalah lamun di negara urang negarana bentuk khalifah atau bentuk negara Islam urang ngeunaheun make aturan Al-Qur'anul Karim kajian geus di negara demokrasi ge asal demokrasina bener-bener murni harapan bangsa Indonesia dipimpin ku Jokowi boh bakal ngeunaheun kabeh berharap kakarak dek mulai doang harapanana bensin naik mulai cemas masyarakat aduh presiden urang kos kieu amatnya bawakeun golok bae gitu ku urang ditu jeung pacul masulan naon titah belusukan nyana tuh gonggorong tuh diterep di jalan China cenanya nasok bisa ngabenerkeun gonggorong taliannya na bawa ka dieu kita ngabenerkeun gonggorong tapi nu jelas emang di Bali belusukan aya muatan anu memang geus direncanakeun di jero hatena sebab naon sebab rincian pakar ekonomi tentang bensin walaupun tidak naik pun masih ada kelebihan sekian persen mun kugula dicaritakeun bakal kaget tanpa naik pun masih lebih sekian jadi ku ditaekeunana ieu boga rencana naon tah eta mantap kajukula hayang jadi presiden ieu masalahna eta dek 2 kali lipat ku aing ditaekeunana Kalau ngomong kadinya kan panjang dongeng. Nah rencana naon tuh jana wallahu a'lam dan lain-lain sebagainya engke bakal kajahoan kur sebab nyana lain nyana ku masih eta ngomong nyana lain nyana heran aku masih teh nyana tapi lain nyana sosok Jokowi tapi nu ngendalikeunana ada 5 bule di belakang 5 bule Amerika nu nyana selalu ngaler ngidul ngetan ngolon nyana seserian urang lamun kos kitu pan kumaha mantak rencanakeun ka hareup 5 tahun ka hareup siapkeun presiden nu bakal mimpin bangsa Indonesia negara Indonesia geus kajian nu kuari mah geus terlanjur tinggal ka hareup 5 tahun saha kudu dijadikan mantak dicoba di Cikupa saha neangan di Bojong saha neangan terep sugan aya
pasir awi sugan aya hayuh coba neangan pi presidenan jang mimpin Indonesia nu mana Masya Allah boro-boro jang presiden jang lurah gehese di negara urang nu bakal mimpin rakyat sakadar juta-juta deres ribu-ribu doang sekieu hese awamdan atawa ngakunya bahwa pembunuhan motifna ngahaja Umar di meja hakim teh ngaku dalam pengakuanana bahwa pembunuhan yang dilakukan terhadap Bapak Zaid yang bernama Bakar itu ialah amdan sengaja. Setelah beres ternyata nyana nyaritakan sejen bahwa sebetulnya pembunuhan saya yang saya lakukan terhadap Bakar sebetulnya tidak sengaja, itu kesalahan. Nah eta ngaku nu pertama mah motif pembunuhan ngahaja, ngaku nu kadua mah kesalahan. Kumaha eta lalakon kos kitu lam yabtul aslu da'wa fil azhar, teu batal asal dakwaan nu pertama nurutkeun cekaul azhar. Tetap walaupun ada pertimbangan-pertimbangan untuk diklarifikasi, diluruskan, tapi tetap pengakuan awal anu perlu dipertanggungjawabkeun. Kos gitulah dalam dakwah awalan seperti itu, tinggal ke urang selanjutnya wa tasbutul qasamah wallahu a'lam shawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها walladzina amanu lan utawi wong akeh kang padha ngimankeun ya ladzina kabeh wa amilulan padha ngamal ya alladzina kabeh as-solihati ing sake amal kang saleh. Mubtadaun yaiku dari mubtada wa qaulu lan utawi dawan Allah lan nukallifu ngadawu ing ayat lan nukallifu nafsan illa wus'aha manane oranana mardi ingsun agung ing awak-awakan angin kawasan nafsan to kota tegese ing kekuatan nafsan minal amal saking amal itiradun bainahu wa baina khabari ko itirad ing dalam antarane mubtada lan ing dalam antarane khabar mubtada wa huwa lan uta khabar iku lafaz ulaika ashabul jannah ku utawi samudawane mangkono alladzina iku pirang-pirang kang anduene surga hum fi utawi ulaika fi dalam jannah khaliduna iku kang langgeng kabeh. Wa naz'ana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana
muradi wa nazana lan maca pisun agung mapi suduri barang kang tetep ing dalam pirang-pirang atine allazina min gilid jatana saking unak-unak ikdin tegese unak-unakana kang ana yaiknin bainahum ikut tetep ing dalam antarane allazina fi dunya ing dalam dunia tajri kang lumaku minta tihim saking asor-asoring allazina tadil kusurin tegese ing dalam asor-asoring pirang-pirang gedong allazina lan haru apa pirang-pirang bangawan wa qalu lan ucap ya allazina indal istiqrari fi manazili ing dalam dalikan ila teping dalam pirang-pirang panggonane allazina ngucap-ngucap ing lapad alhamdulillahilladzi hadana utawi jenis puji kutang tukade Allah kang nudukeun ya Allah na ingsun sadaya lihadzal amal kadua iki amal alladzi hadza jazaohu kang utawi iki jariyul anhar min tahtihim wa dukhulil jannah jazaohu iku babalasan hazal amal wa bakun lalal orana ingsun sadalina tadi iku darapun enta oleh pituduh ingsun sadaya laula dan Allah lamun orana tawi nuduhkeun ingsun sadaya saballah udi pajawab laula dan buang apa jawab lapad laula dilalati magoblo ale kena nuduhkeun barang kang tetep ing dalam sadurunge laula go alai ngatose jawab laqad ja'at rusul rabbina yakti teman-teman tegapa pirang-pirang utusan pangeran ingsun agung bilaki kalawan bener wa nudu lan den celuk ya allazina an satune kalakuan tilkumul jannah utawi mangkono surga iku uristumuha den waris sira kabeh ing jannah bima kuntum tamalun kalawan barang kang ana sira kabeh iku migawe sira kabeh ta'maluna iku migawe sira kabean mukhaffafatun iku an mukhaffafah ayan laut tegese zatune kalakuan au mufassiratun adawaan mufassirah bil mawadil khamsa dalam pirang-pirang panggonan kang lilima tilkumul jannah uristubu bima kuntum ta'malun lamun tadi urang nyaritakeun tentang wa'id ayat ancaman ti Gusti Allah bagi jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah adiguna sombong teu daek sujud ka Gusti Allah iman teu ka Allah jeung ka Rasulna paeh la tufattahu lahum abwabus sama bukan dibukakeun lawang langit atawa iman ka Gusti Allah iman ka Kangjeng Rasulullah nyaho kana syariat ngan mengabaikan syariat kita salat henteu kita zakat henteu kita puasa henteu kita haji henteu kita ulah maling korupsi kita ulah mabok kita ulah zina la tufattahu lahum abwabus sama mual asup ka sorga wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jalwalu fi samil khiyat insyaallah na'udzubillah min dilanjutkan ku Gusti Allah ayat wa'du janji ulama ingat ka wa'du ingat ka Syekh Fadil kamari rame-rame baca salawat wa'du cakna insyaallah janji insyaallah kuduna urang janji baca 313 janji pan teu bagus eta kos kitu caknya da ge insyaallah nyana ngomong deui baca 313 waduh ih kumaha waduh deui insyaallah caknya lagi atuh sebab besi janji aju teu maca pan ieu buktina henteu kan emang maraca aja henteu atuh ka ambeun ge pan lain deui atuh ngaca sholawat mati jauh kene ngahiliwir seungi ieu mah pan bentek
Wah, ieu budak janji doang maca sholawat padahal henteu. Janji Allah tengetkeun supaya mantep. Bukakeun hati, asupkeun ka jero jantung supaya urang mantep bisa ngalaksanakeun instruksi-instruksi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana ya janji Allah? Walladzina amanu wa 'amilus sholihat. Ari jelema-jelema anu iman percaya ka Gusti Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah bahwa Kangjeng Rasulullah teh utusan Allah nu dibere wahyu ku Gusti Allah. Mun ditanya siapa kan? Allah iman berarti. Saha utusan Allah terakhir? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman. Sanggeusna iman alladzina amanu wa 'amilus sholihat, ngamal amal soleh, ngalakukeun migawe kana amal soleh. Iman ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi teh Rasulullah dibere wahyu bentukna Al-Qur'anul Karim di jerona ieu nyaritakeun syariat-syariat Kangjeng Nabi nu diinstruksikeun ku Gusti Allah mulai ti ubudiyah, muamalah, munakahat, jinayah. Aya kabeh kisos-kisos cerita-cerita aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Nah, memeh urang ngamalkeun ngaji heula nyaho tentang wudu berikut caina, nyaho tentang salat berikut syarat-syarat jeung rukunna, kitu keneh puasa, zakat, haji. Nah, ku ari pengamalanana wa 'amilus sholihati. Enteng. Iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul, ngalaksanakeun perintah-perintah jeung ngajauhan laranganana. Kumaha tah janji Allah? Ulaika ashabul jannah. Masya Allah, eta jelema-jelema etalah nu bakal dibere sorga. Alhamdulillahirabbil. Urang berarti kan sahada ya tuh coba. Urang lamun ditanya iman kalau iman, kajun diseret geja urang menit iman baik ka Gusti Allah. Tembak cenah sia paehan iman baik ka Gusti Allah. Berarti kan bener. Iman sia ka Kangjeng Rasul. Itu iman jasa muludan mual tahun. Aku sadus bae. Pon iman berarti kan marhaba dan lain sebagainya. Iman Kangjeng Nabi tah. Ngamalkeun amal soleh. Dulu di masjid sah anu ngimaman. Emang saha? Atuh nyaho gitu nyaho. Amal soleh, salat puasa. Wow, Ramadan yang mah teu kudu make sunah-sunah. Ramadan doang geus cukup jadi instruksikeun geus puasa mah satahun sekan sabulan doang Ramadan geus cukup sakitu. Mun haji kajun sugi adag-adagan sakali jahil geus. Zakat atuh aing makan ka zakat. Heuh, kumaha deui? Eta memang kos kitu. Jelema nu iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah, na ieulah ulaika ashabul jannah. Sorga. Geus murah jasa sorga mah. Nu mantak lain ku amal asup ka sorga mah. Lamun urang ngandeukeun ka sorga amal. Heuh, isin atuh. Amal urang jang meuli sorga atuh isin. Puasa salat atuh urang mangan syukur Allahu akbar kadengi ku ceuli Allah Maha Agung jajero hate mah henteu. Agungan kene cincin. Digosokan bae cincin terus. Mandi encan naon encan cincin geus digosok. Pamajikan cileuhan kene cincin geus digosok. Berarti kan agungan kene cincin. Allahu akbar di mana sih? Tapi kajian teuing geus lah, geus kitu bae pokona Allahu akbar nyaho. Salat naon? Zuhur sabarakat? 4. Bener berarti kan. Saya salat naon? Asar sabarakat? 4. Berarti bener ngaji berarti kan. Saya salat naon? Maghrib sabarakat? 3. Berarti bener eta ku segitu ge geus aya teh. Saya salat naon? Isya sabarakat? 4. Bener berarti kan.
Berarti nang ngajinya nak. Saya sholat tahun ge subuh. Sabaraha rakaat? 2. Jam sabaraha? Ari dek ngaji aing sholat subuh heula. Ajo niatna qadha. Berarti bener kan ngaji kan? Berarti eta jelema ngaji eta. Tungguan lah ngaji ditahan sholat subuh lah. Sholli fardhu subuh rakaatain qadhaan. Allah. Itu kan bener berarti kan? Bener surga eta. Sarajan kabeurangan tuh salah niat teu adaan. Tapi kan lamun teu ngaji mah sholli fardhu subuh rakaatain adaan. Allah padahal jam 7. Eta salah kan? Atuh ieu mah henteu kadenge ku masyarakat ge qadhaan. Allahu akbar. Atuh bener berarti. Ji atuh teu salah. Emang aya salat qadha nyikanan. Atuh aju nyanana hudangna jam 7 qadhaan. Atuh bener teu adaan. Henteu salah teu naon. Ngan rada beureum beungeut dong setik. Oh masalah. Mun kieu mah sih salat enggeus salat zuhur sabaraha rakaat? 3. Iya budak kudu servis ya. 3. Ke asar. Saya ge salat geus tahun asar sabaraha rakaat? 2. Wah. Iya budak kudu diasingkeun heula ka ditu mondok heula mondok. Ngaji heula can ngaji kan berarti. Iya bener teu tepat. Zuhur 4, asar 4, magrib 3. Berarti kan geus beres eta surga eta. Amilus solihat eta. Geus hebat eta kos kitu. Ji kieu teh salat kos kitu surga geus. Jasana kos kita mah cak Gusti Allah gelan nukallifu nafsan illa wus'aha. Kaula nu agung teu ngaberatkeun ka awak-awakan ka hiji jelema saha bae di mana bae aya rek lalaki rek awewe illa usaha kecuali sakabawana kunyana eta qata aminal amal ai kabawana nyana kos kitu atuh kos kitu bae. Emangnya nama sholat kos kitu salibat Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Likum beres. Ya guys, ayo salat sabaraha rakaat? 4. Cepet amat jumping kan geus ku aing. Sakumaha trial budak. Tapi kan salat emang aing mah bisa na kos kitu. Cak Gusti Allah ke kamar aing ngaji di mingguan la nukallifu nafsan illa usaha. Ngadaeul coba eta. Iya tuh geus ulah disalahkeun emang Quran kos kitu Pak. Wayah ngeunah bae urangnya tetep. Ieu ulah sambarangan ieu ayat mahal ieu. Geus penting masa salat bae. Mun aya anak urang teh bah, kunaon aja salat teh khusus boro-boro sia aing henteu. Geus penting salat bae khusus teh henteu ayo ge salat teh pokona mah. Nya ka surga mah lain ku husu. Ku iman amal soleh. Geus bisana sakitu cek kamari ge ngajelan nukallifu nafsan illa usaha. Poe eta bapa bisa ngadalil. Giliran nu kitu diapalkeun we ku nyana. Geus aing mah ngapalkeun ayat eta bae asana tiis ka hate. Geus geunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci asalnya syaratna asalnya rukunna beres. Geus eta amal soleh emang ka surga kudu ku amal. Ku amal mal kabeuli. Mal kabeuli surga nu sakitu bagusna. Bayangkeun bae coba nu sakitu indahna widadari na ge lamun teh mah cinggirna ka dunya panon poe surem. Mun nyidu sakecelaka laut jadi amis. Mun urang neuleuh ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jerona ge kadeuleuh ku ngagenclang-genclang. Endek ditumpakan ku potongan aji pendek. Atuh ngajengkang ti heula. Lain ku amal ieu mah asup ka surga mah ku rahmat Allah Subhanahu wa taala bantak la nukallifu nafsan illa wus'aha. Sok hese. Masya Allah karim. Pokokna mah iman ka Allah mun ditanya sasia pangeran Allah beres. Sasia nabi sia Kanjeng Nabi Muhammad yang geus pokona mah. Sakitu bae. Salat kosong aing salat sampai 5 kali.
Sanajan aing teu husuk tapi aing ngosok puasa, aing puasa Ramadan ngosok sabulan. Aing kitu mah Senin Kamis segala mah dilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang sataun eta mah ngosok. Zakat fitrah aing boga ngazakat. Teu boga tuh naon di fitrahan wae. Aing boga mah ngazakat bae tuh aing mah terus. Atuh kitu kayak panen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing geus bidug-bidug aing. Cenah sagala anu sagala sabodo pokona mah aing mah geus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing dibawa ka kuburan ku aing. Hoi kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta? Ulaika ashabul jannah ahli surga. Hampang jasa ya we. Sabaraha poe kieu di sorgana? Lain poe-poean, bulan meureun lain bulan-bulanan, tahun meureun lain tahun-tahunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Seneng-eneng di sorga. Masya Allah karim. Ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah karim itis jasa. Ieu teh lalawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bogan nyana teh iman ka Allah, bogan nyana teh iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Asal iman ka pangeran Allah, pangeran teh iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala annal jannata ma'azmi qadriha wa ma'alil yatawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi ta'ammuli kulbah. Bejakeun ka kafir bahwa surga sakitu poharana bangunanana situasina dan lain sebagainya hese nyaritakeunana soal surga. Yutawassalu ilaiha bisa datang ke surga bil amali sahli min ghairi ta'ammuli kulbah dengan amal lu gampang asal beramal bae pokona mah geus tanpa aya kesulitan kaesean beusi dianggap berat ieu. Ibadah ka Gusti Allah dijelaskeun ku Gusti Allah make jumlah mutarabah la nukallifu nafsan illa wus. Teu ngaberatkeun aing ka saha bae kecuali sakamampuhanana. Gerakanana bisa nangtung nyana teu bisa diuk. Teu bisa diuk ngedang. Teu bisa ngedang nangkarak geus. Teu bisa nangkarak ngukur taneuh. Kubur. Geus tinggal sakitu doang tuh kan. Kuari dipaksakeun supaya khusu, emang khusu babari. Ustad ge teu bisa khusu. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Atuh saru bisa khusu, jangan bisa khusu mah iwati ulama-ulama sholihin, iwati wali-wali Allah sedengkeun kan jadi wali Allah teh emang babari gitu. Nyana kan lu bisa khusu. Lantaran khusu mapan kudu ulah aya masya Allah di jero hate teh kudu ulah aya nanaon kecuali Allah kara khusu. Geus bisa ngahareupeun heulakeun ruh daripada awak tepat ngurusan kana jasad hate bae ka Gusti Allah eta lah jelema-jelema nu khusu. Aya model urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Hese aing dikusu jasa salat sholli fardhu Allahu akbar. Terus bisa teman-teman Allah maha agung. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi wa ta'ala ini majatu. Cak setan baru nih ya. Cak setan ayo gerak usukeun Gusti gerak usukeun ayo gerak usukeun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ngadeukeutan setan clek. Ayo wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika cincin berem bagus wa nusuki wa mahyaya wa mamati
edan cincin di jero hate cincin aya cincinan digulak-gilek ku setan eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus gosokan deui kakarak ge 2 kali ngagosokanna kan ganti yeuna ye naonna karangana batangna kamari mah kan ku perak coba bagus tungtung ngalahin salat produksi cincin geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cak setan dadah emang kos kitu salat urang Allahu akbar kabir alhamdulillah katsira subhanallah setan datang khusus nih ya cak setan sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati di pabrik aya angkateun barang geser saya tik eta geser saya tik hargana duh sakilona teh lamun ditambahan di 100 nya dibere nyana mikeun kamari kakarak 50 doang 100 lah jadikeun bae lah ini lamun sakintal teh ghairil maghdubi alaihim waladdallin acak-acakan salat aduh Allahu akbar Allahu akbar kabir alhamdulillah katsira subhanallah wa qadara sunnah ndek kondangan sepatu meuli anyar bae kitu jang paparantieun ongko eta mah geus kebel asana sepatu jeung nyeri dipakena hayang rada nyaman bae sabaraha duit jang geus kelah sababarana mah masalah nu penting mah meuli bae lah isukan bae itu ka Tangerangna gitu nya ghairil maghdubi alaihim waladdallin salat sepatu jelema nama di luhur sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki sajadahna di jero masjid ge make kipas make AC bagus luar biasa salatna make jubah make sorban udeng-udeng deui siwakna ge eleh bae leungeun mah gosok-gosok kitu pan poara eta di zahir mah di luhur sajadah di jero masjid pakai jubah pakai udang-udang ate di mall atuh aing mah bisa nasa kitu kamari ge ngaji lanu kalipun nafsa mangga mah kos kitu deh kuwaden penting wae salat belah pokona mah geus memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh daek bae heula geus adapun ka dituna engke tahapan-tahapan di sorgana tahapan ke di sorgana ieu mah jelema nu khosyin di ditu ieu mah nu setengah khusu di dieu ieu mah nu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan kalau kasub ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan heulah cenah ieu geus jeung embe sorga ge teu naon mah babarengan aing geus ngajar aing nemah jasa keur ieu aing mah salat teh khusyuk aja aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus nyareupkeun sorga bae kebal-kebal Gusti banyak ieu di dieu bae dijore amat ka bejana ka sorga mah ka sorga ngan di lapangan emang eueuh deui kitu atuh RSS atuh lah gitu kan emangna Gusti pelit jantepan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan mun kula teu di ka sorga kan berarti pelit ta Gusti kecak malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat bangunkeun bagus wah enggak jadi ka sorga ieu aing saking teu khusus salat ieu cek dedet aduh ilah la nukallifu nafsan illa wus atau emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge ieu kabehan ge lamun tita khusyuk atuh acak-acakan salat saya mah teu bisa khusyuk tetep bae hese bae tah khusyuk moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah anu bisa kitu wali salian kitu ulama sholihin kakaraknya nama teger Allahu akbar contohna nyana mah ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Qurgi keur salat di masjid kemudian kahuruan nyana mah teu lumpat beres wabeh daratang kana emang naon
ieu kahuruan teh nyaho Masya Allah jareut teu nyaho cenah kahuruan salat kahuruan nyana teu nyaho urang mah kureungit reungit oh pencak turun kabeh reungit ngomong udah kureungit bae ge bau besi turun kabeh besi ya Allah ya Rabbi hutet da tuh di tukang ieu eta naonan goblok reungit atuh reungit mah kalemekat teu bisa ieu mah kudu make jotosan-jotosan udah kita teh husu ngaranna teh salat kos kita tetep la nukallifu nafsan illa wus geus kudaekna ge geus alhamdulillahirabbil jalamun teu iman mah moal aya di masjid nya moal salat nya mun teu iman mah moal ngalawudu jaloba disagedengeun urang teu iman mah teu daekeun salat nya mah salat pohara jasa ye atuh malaikat ge nyatetan salatnya geus loba jasa jeung teu nyahoeun malaikat maka salat nu husu jeung teu husu ya malaikat teu nyahoeun kana mah ngan sakadar nyatetan doang salat teu nyahoeun nu mana nu husu nu teu husu teu nyahoeun malaikat bantu matak laporan ka Allah tah lengkap ya Allah ya Rabbi ngeunaheun jasa ngan lamun dek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilus solihati di samping iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah wa amilus solihati lain sakadar iman tapi beramal soleh nah ieu nyaritakeun tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus-bagusna amal lantaran salat ge teh Kangjeng Nabi sallu kama raaitumuni usolli salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur asar maghrib isya subuh dan lain sebagainya bentuk salat nama urang teh pati beda jeung Kangjeng Rasul nu beda teh ngan sakadar batina doang ketika Kangjeng Rasul salat cek Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah ketika salat teh lempeng kadeul jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa maka cek Kangjeng Nabi ketika aranjeun kabeh boga kabingung bo urusan dunia bo urusan akhirat maka salatlah 2 rakaat engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah lamun aya jelema bingung soal dunia bingung soal akhirat sok gerak ka Gusti Allah munajat Allahu akbar engke ku Gusti Allah bakal dibere lolongkrang lantaran di jero salat teh aya kabungahan anu hese dicaritakeunana ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem lantaran urang mah salat teh kakarak ge daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan nah neangan coba kangeunahan kumaha Kangjeng Nabi menyaritakeun salat teh ngeunah ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah sakadar iman ka Kangjeng Rasulullah beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun nah eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannahum fiha khalidun ngan di surga beda-beda engke